Assalamualaikum. Ibu, paket. Paket saha jam? Paket ibu. Nah, ada abdi mah teu bisa ibu-ibu. Bu-ibu. Oh, sudah teh itu paket nu ibu. Dan usuna ibu-ibu. Oh. Tapi ada abdi mah teu bisa paket. Tapi ini alamat ka dia, Bu. Nah, maka diantarkeun atuh. Sainga. Saha atuh nya nu mesan paket? Sugan atuh saha? Teu saha kitu maka diantarkeun ka dieu. Titah pengirim atuh ibu. Nah, maka ngawaro. Yang geus satu Bu ari mau narima mah. Balikeun paketna. Ada tim fight. Aku pakai ulti nih. Ya, triple kill. Kamu ini dari tadi main game terus. Kapan mau bantuin emak beres-beres rumah? Iya bentar, Mak. Aku baru aja dapetin skin kolektor Natalia nih. Skin kolektor tuh apa? Ya ini. Wah, ternyata Mak mirip juga dengan skin kolektor Natalia. Ah, masa sih? Ayo Mak download MLBB biar bisa mabar sama aku. Nanti aku bantuin deh biar bisa dapetin kill dan berkesempatan bisa dapetin skin kolektor Natalia. Ah, emak nggak bisa. Nggak tahu cara mainnya gimana. Mak pasti bisa kok. Percaya deh sama aku. Ayo Mak main. Selama event Moonton 10 tahun anniversary MLBB, skin activity grand launch, semua hero gratis dimainkan. Dan ada beberapa skin juga yang gratis dicoba. Ya udah deh, emak mau nyoba. 2000 years later. Pakai ulti. Ya sekarang tuh. Ah. Males bantuin temen kamu. Mereka pada bodoh. Kunaon Mak? Bangun segan nuker loba pikiran. Mikiran pangabutuh. Gas beak. Listrik kes ngenyut. Warung kes tadi bere nganyuk. Cicilan motor bayareun. Encan pikiran kerjaan mana siapa poena? Hari boga salaki tara usaha. Malah sibuk bogohan deui. Karunya teuing boga indung teh. Kieu we atuh Mak. Kusabab keayaan keuangan keur model kieu. Kendai lah Mak. 2 minggu ayeuna mah abi tong diberi jajan. Ngantang meulikeun motor aero. Tangkrak sia. Mak, isukan panggieunkeun timelnya. Urang rek interview gawe. Wah, aya panggilan lain. Heueuh Mak, alhamdulillah. Oh, syukur atuh. Anu geus aya panggilan mah sing katarima we. Kalamun geus bagawe sing bisa mihapekeun diri. Malah teu boga saingan dina pagawean teh. Mau lain waranian nyaingan urang Mak. Nah, Urang mana jangan kieu-kieu ge boga hodam Mak. hodam nahaon ieu teh? Hodam urang mah sing ngapetot. Pan penting geus dicek mah ku urang hodam dina TikTok. Tah hodam teh eta. Pamali si ate lo sakit kituan. Musyrik eta teh. Tanya kanu kitu mah. Ibadah ge mali tarima 40 poe. Oh, jadi nu ngaramal-ngaramal kitu teh pamalinya mah. Ya heueuh lah. Musyrik nu kitu teh dosa. Oh. Atuh mali. Tuh, timal teh geus dipanggieunkeun. Da kiraha initna. Da mal jadi mah interview nage. Nah, Mal jadi gawe nage. hor ari maneh? Nagawe di mana kitu? Di BMKG. Sia mah batur maharayang gawe di nu kitu teh. Ari sia ka mumul. Atuh da sieun dosa mah. Maka sieun dosa. Nagawe naon kitu? Ngaramal cuaca. Dari kasus perselingkuhan Pirgon, kita bisa belajar bahwasannya di zaman sekarang ini sangat tidak dianjurkan, bahkan sudah tidak diperbolehkan jika membeli somai 500 yen. Ari sia. Di mana aya somai 500 kis 2000. Cuk. Ari boget Pak Ustaz mana bersih kitunya. Cerah sih kan sok perawatan. Atuh da beda ceu ari nu sok ibadah mah. Beungeut teh sok bersih. Cekas najan teu skincarean oge. Oh nya bener. Tah siga euy sok puasa Senin Kemis. Aya lagi puasa pan? Memang kunaon gitu. Bersilin boget abdi ge. Henteu. Terus naon atuh? Bau jigong. Mak, batur mah genahnya. Arek lebaran teh marunang THR. Tong sok siri kana rezeki batur. Eta mah lain hak urang. Da geus aya bagianana rezeki mah. Oh, jadi THR mah lain hak urangnya. Nya lain atuh. Da urang mah ulah taun teh tara meunang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, Naon? aya nu ka imah tadi nanyakeun emak. Saha kitu? Tuh, indah cenah mah urut dunungan emak baheula.
Arek naon? Bikin THR. Tah geuning ari milik mah. Mana THR-na kadekeun? Dibikin kanu ngamen tadi. Ari sia. Nama kan dibikin kanu ngamen. Pancek mage ari THR mah lain hak urang. Ngatak dibikin we. Kan ieu sia. Naon? Diteudeun di mana? Naon emak nu diteudeun? Otak maneh. Tuh gawe. Gawe. Nah, beurang keneh geus balik. Teuing atuh da gawe lagi geus dieureunkeun. Manja karek asup geus dieureunkeun. Teuing atuh da tadi teh keur ngaladangan rokok. Nganu meulina teh embung mayar. Rek teh kalang kadunungan anu ngamek. Heulila teh malah nitah eureun. Hor, nah make kitu. Ah, teuing atuh nu meuli rokona we lieur eta mah. Engko rek meuli rokok, tapi embung mayar. Malah dunungan teh nitah cenah si rokona teh kudu dibeuli ku urang. Nah rokok naon kitu? Tah ieu rokokna. Nah, rokok teh kieu make dibelah dua. Pan dikeureut ku urang. Nah, make dikeureut ari maneh? Pan meulina ge kur satengah. Ah, kitu. Siapkeun heula peralatan sakola. Gampang kana ngablung. Sakedong deui asup sakola teh. Ari disiapkeun ti ayeuna mah genah. Engke moal weuh. Ulangan hayo we kudu ku kolot. Kolot mah loba uruseun. Ari eta kertas naon? Cik ka dia ngelikan mah. Ah, lain naon mah ieu mah. Kertas ulangan kamari. Oh, dia mana ngelikan? Ari sia. Naon yuk? Kertas. Ari sia di sekolah teh diajar atau ngablung? Mun teu balik pisan. Sing bener yeuh sakola teh. Kolot mah geus belaan kumaha? Sakolakeun nu jadi anak. Heuda eta ge geus bener atuh. Ari bener mah sia. Ulangan ge mah ti kamu yang putet nol. Udah teresep mak karena pelajaran matematika teh. Make sagala teresep. Ah teresep we. Soalnya urang mah jeleumana tara hitungan. Rongsok. Ngiring calik ce. Sok. Kesilan jadi tukang rongsok. Anyar keneh ce. Nah teu era ngorak keneh jadi tukang rongsok. Make kudu sagala era dasar pagawean. Nah abdi mah embung dah. Era i. Kudu sagala era. Daripada siga ucung ada wong kitu eueuh guna. Teu manek naon deui atuh? Duit geus ngahunyud. Pirang-pirang atuh ada geus ngahunyud mah. Heueuh atuh kudu kieu hirup mah. Atuh eta ce boga barang nu geus teu kapake teh bisi rek dikana rongsokkeun. Duh abdi mah alergi ngamberosokan teh. Batak tara ngingu barang-barang nu geus ruksak. Wadul euy mah. Oke kudu jeung ngawadul. Eta beungeut ruksak masih kana dipake. Goblok sia.